Sok nih, enak karena tafsir pi. Karena tafsir, oh artina. Pi artina pi. Si Age bagian arti mah biasa, spesialis arti. Oh, tuh lah Age. Yaitu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah setelah perjanjian itu diteguhkan dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah untuk Kela nu mana Age mana teh? 28. Mengapa kamu kafir? kafir? Mana ieu mah? Bisa beda. Namun tatun saya sama Injil bener-bener. Mengapa kamu kafir? Bagaimana kamu ingkar? Bagaimana kamu ingkar? Kafir. Mengapa kamu kafir? Mengapa kamu kafir? Can ge menit ieu teh euy tafsir teh. Mantap lah. Hah? Yang ingkar? Bagaimana kamu ingkar? Bebas sok, bebas. Padahal kamu tadinya mati, lalu dia menghidupkan kamu, kemudian dia mematikan kamu, lalu dia menghidupkan kamu kembali. Kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan. Dialah Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untukmu, kemudian dia menuju ke langit. Lalu dia menyempurnakan menjadi 7 langit, dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Shadaqallah. Guys, Masa Arabnya panjang banget ya Indonesia segitu doang. pi. Lebih ke dirangkum meureun. Ayo saya Tafsirna si Alfi nu capek apa sikat pi. Kelipit kayaknya. Tafsir surah Al-Baqarah ayat 28. Tafsirul Hidayatul Insan bi Tafsiril Quran. Marwan Hadidi bin Musa. Sungguh mengherankan perbuatan kamu itu, wahai orang-orang musyrik. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah yang Maha Esa dengan mempersekutukannya? Padahal bukti keesaannya ada dalam diri kamu, yaitu kamu yang tadinya mati dan belum berupa apa-apa, lalu dia menghidupkan kamu dari tiada. Kemudian dia mematikan kamu setelah tiba ajal yang ditetapkan untukmu. Lalu dia menghidupkan kamu kembali pada hari kebangkitan. Kemudian hanya kepadanya lah kamu dikembalikan untuk dimintai pertanggungjawaban dan mendapat balasan atas segala amal perbuatan. Tuhan yang patut untuk disembah dan ditaati itu dialah Allah yang menciptakan dan memberikan karunia berupa segala apa yang ada di bumi untuk kemaslahatanmu. Kemudian bersamaan dengan penciptaan bumi dengan segala manfaatnya, kehendak dia menuju ke penciptaan langit. Lalu dia menyempurnakannya menjadi 7 langit yang sangat beraturan, baik yang tampak olehmu maupun yang tidak. Dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Ilmu Allah mencakup segala ciptaannya. Ima orang flashback ke nya ku sabab bieu ayat-ayat terakhir di dalam makro. Jadi lamun tina awal-awal makan menjelaskan alif lam mim zalikal kitab, menjelaskan ya kitab anu kudu diikuti sama kalian gitu. Kitab orang-orang naon anu ku orang-orang beriman diikuti gitu. Nya anu makro kahiji eta. Terus anu kadua menjelaskan kira-kira di zaman Nabi Muhammad orang-orang teh terbagi beberapa kelompok kan ya, kamari teh nu beriman, aya nu kafir, aya nu munafik gitu. Terus Allah menjelaskan bahwa naon janganlah kamu sebagai orang-orang yang ketika zaman Nabi mah disebut orang kafir atau munafik gitu. Karena naon? Karena memang urang nu nyieun bumi mah cik Allah teh. Di makro awal makro anu ieu geuningan. Innallaha anon ya yuhanna subudu rabbakumul ladzin eta urang nu nyieun alam semesta teh nah maneh tidak beriman gitu. Bisi kurang buktina aya Muhammad sebagai rasul gitu dan Al-Qur'an anu tidak bisa dibantah sampai hari ini gitu. Kurang cukup penjelasan Allah menjelaskan neraka anu muaidat lil kafirin. Anu kamari neraka anu bahan-bahan nanti tina batu jeung orang jeung jelema gitu suruh nanti jelema gitu neraka teh. Bisi kurang kene Allah ngajelaskeun neraka wa basyiril ladzina amanu wa amilus sholati jannah gitu ngajelaskeun tentang surga. Tah matak di dieu ku Allah disebutkeun kaifa takfuru. Nah maneh teh masih kene kafir gitu. Kaifa teh dalam bahasa Arab formal mah sebagai tanda tanya dalam artian hal gitu. Kaifa haluk, apa kabarmu misalnya. Namun bahasa Arab kan gitu. Jadi ieu mah lain kata tanya anu membutuhkan jawaban. Tapi kata tanya anu berbentuk pernyataan, keheranan. Kunaon sih? Kumaha pikiranana si eta? Tah eta lain pertanyaan kan sebenarnya tapi keheranan urang kenaon si eta teh bolo-bolo teuing gitu teh.
atau naonnya lamun di urang sok kata tanya tapi sebenarnya malah rek nanyakeun gitu rek nunjukeun bahwa eta teh heran gitu. Oh namun di urang naon aya contohna aya da kan poho dia gitu. Tadi gitu. nya urang Kunaon sih gitu. Kunaon sih kumaha pikiranna? Kumaha pikiranna eta. Kok bisa tah mun di urang mah? Eta teh kan tanda tanya gitu. Kata tanya tapi lain mempertanyakan tapi kunaon si eta kitu tolol-tolol teuing atawa tablo-tablo teuing. Kok bisa gitu. Kamari teh dibahas erek indi teh akhir Januari. Kok bisa gitu? Teu paham kamejaan akhir Januari gitu. Desember. Lain kok bisa teh nanyakeun kunaon tapi pernyataan gitu. Ieu ge termasuk dijelaskeun tanda-tanda, dijelaskeun bahwa tong nu ningali Quran tingali we di diri maneh oge aya tanda-tanda non, tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda bahwa Allah teh pencipta. Contohna maneh asalna teh teu hirup gitu, rek dihirupan ku sa pasti aya nu nyieun. Nya akal pikiran we ieu mah sesuatu ge mah ujug-ujug terjadi begitu saja gitu. Ek teori mana-mana wae oge, endog jeung hayam wae oge aya elmuna gitu, endog heula hayam heula. tah naon heula Oke, itu mah bagian merudak hayamnya. Sok. Nah, naon oge aya awal mulana gitu. Ada sebab akibatnya gitu. Sunatullah. Lamun orang mikirna jernih mah meskipun tanpa beriman pasti bakal mikiran mah mungkin jelema teh ujug-ujug aya. Seperti itulah. Big Bang. Nah, terus mananya tadi teh? Dina ieu mah setelah Allah menciptakan, jadi Allah teh kamari disebutkan bahwa nyiptakeun bumi teh dengan saukur nyiptakeun geus ini teh. Jeung memeliharana, jeung menaklukkannya, dan naklukkan dalam artian namun dina ayat lain mah poho di ayat natengan Allah teh menaklukkan alam semesta keur jelema dalam artian Allah teh ngijinkeun jelema keur naklukkeun naon wae oge gitu. Selama dipakai positif mah kurang atuh merasa susu sapi nah tadi teh gitu tah. Sapi teh tanagana ibadah ti urang. Ya. Orang bisa manggihan alat-alat benda-benda atau bahan-bahan di jero bumi. Berarti kan bumi bisa ditaklukkeun ku urang dalam artian bisa dimanfaatkeun gitu. Selama eta positif berdampak baik diizinkeun ku Allah ge. Jadi emang difasilitasi teh dengan saukur tasok mere teh kitu hungkul lamun urang mah nya merena nya dibere tutorial ajang nyerpisna amun misalkeun dibere mobil teh tah rek nyerpis ieu lamun geus karasa ieu dibere bensina gitu dengan saukur mere tutorialna dibere mun kamari teh mah anu ngabahas Al-Qur'an yang bersumber dari Nabi Muhammad yang tidak bisa baca tulis gitu eta mah mungkin yeuna Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad mah baca tulisna gitu bisa gitu tutorialna enggeus gitu. Jadi tinggal ngeunahna urang mah hidup di dunia teh gitu. Tak kunaon aya keneh anu kalupur teh. Nya lamun dalam artian ieu mah secara kufur iman meureunnya anu menolak Allah meureun dalam artian anu tidak bertuhan atau bertuhan tapi konsepnya tidak sama jeung urang. Atau kufur dalam hal lain. Muslim mah muslim gitu kan kalakuan urang jika kafir gitu teu nyerikeun muslim. Kalau nita ibadah henteu misalkan. Kalau nita ulah curang. Kalau nita ulah ngarusak alam gitu. Secara itikat mah urang muslim, mah secara amalia pagawean urang pikupureun gitu. Tah kade urang ge bisi gitu. Ulah kena-kena ada urang muslim ieu mah ayat lain keur urang. Buat teuing ieu teh tina amali mah urang oge kena gitu. Karena sindiran ieu teh. Itulah lanjut dan tafsir selanjutnya. Tafsir Kemenag RI, pelajaran yang dapat diambil dari ayat ini. Pertama, Allah Maha Kuasa menghidupkan dan mematikan, kemudian membangkitkannya kembali setelah mati. Hanya kepadanya lah semua makhluk kembali. Kedua, agar manusia jangan terlalu cenderung kepada dunia. Hidup yang sebenarnya ialah di akhirat nanti. Hidup di dunia merupakan hidup untuk mempersiapkan hidup yang lebih baik nanti. Yang ketiga, Allah yang menentukan ukuran dan batas waktu kehidupan makhluk. Seperti kapan satu makhluk harus ada, bagaimana keadaannya, kapan akhir adanya, dan sebagainya. Mana tadi gerak Quran ya? Aya
Jadi sahurup-hurupna teh aya bacaeun gitu. Quran mah da emang lain jelema, lamun jeunan jelema mah bakal perilaeun ieu prosesna teh. Mananya kaifa takfuru billahi wa kuntum waladzi khalaqalakum. Tadi dia kata ganti nanti kum teh kamu, bukan dia, bukan mereka, kamu gitu. Ayat sebelumnya makan ayat make mana gerak. Kata ganti nanti mereka Abasyirazina amanu bejakeun Muhammad ke orang-orang yang beriman. Allah komunikasinya jeung Muhammad. Lamun ieu mah kum ka maneh kaifa takfuru billahi wa kuntum fahyakum sumayumitukum sumayuikum. Jadi dalam ayat ieu mah Allah ngomong langsung ka orangna sia teh kunaon gitu tah. Tawat teuing sakeun teh gitulah kasarna mah. Jadi pembicaraan teh langsung dari Allah kepada orang kedua, henteu menceritakan orang ketiga gitu. Beda urang ngomongkeun ti tukang juga mungkin dihareup tendensina beda gitu. Keseriusanana beda. Orang ketika aya serius mah mungkin orang panggil orang ngobrol bareng kan. Meskipun telepon ge ngobrol duaan. Tapi beda tendensinya ketika langsung ngobrol face to face tah ieu ge dalam artian itu berita besar gitu ulah dilelaborakeun gitu, ulah disepelekeun lah gitu umurnya. Terus teh mana tadi Allah Maha Kuasa mematikan kemudian mematikannya kembali setelah mati. Jadi pada dasarnya mah urang teh bisa aya bisa eueuh gitu tah. Ayana jeung eueuhna urang teh sabenerna mah lain kahayang urang gitu. Kawasa Allah eta mah. Jadi ketika urang aya teh kahiji syukuran meureun. Da banyak makhluk-makhluk nu lain meureun sigana mah hayang jadi jelema. Meureun ieu gasolin buat ting hayang jadi jelema sih teh hayang ngasaan nikmatna jatuh cinta, ngasaan nikmatna boga babaturan, ngasaan nikmatna kawin kumaha meureun. Urang mah geus dibere nu kitu nya tinggal syukuran we da urang mah aya jeung eueuna oge teu wajib gitu. Ketika urang aya berarti nya eta bonus keur urang nu kudu disyukuri. Ya dengan caranya lamun tina ayat ieu mah mentuhankan Allah gitu. Dalam artiannya di ibadahan meureun ditaati meureun. Ya urang kudu mengikuti tutorial geus diberikeun ku Allah melalui Quran jeung hadis meureun gitu. Jadi ulah kumaha nya urang teh ulah dibawa rungsing da nu nyieun hirup mah lain urang gitu. Urang teh ke dalam jalur koridor eta jalan rel teh anu kamari teh. Ulah sok-sok kumaha nya lamun barang ieu urang rada hariwang dicekel ku batur gitu. Da naon ini sebagai punyaku da. Begitupun nyawa urang diri raga urang lain punya urang mata ketika punya masalah entong pang galauna pangripuhna gitu. Kalem we ketika bunga entong kamalinaan gitu lain orangnya dawak urang lain urang gitu. Begitupun urang diberi rasa ge lain karena kehendak urang, lain kemampuan urang bisa menciptakan rasa gitu. bodoh-bodoh acan cek tak kalau senang jangan terlalu eta gitulah. Kalau sedih nah supaya naon ieu poin kedua agar manusia jangan terlalu cenderung pada dunia gitu. Jadi dalam artian urang teh kudu ingat gitu. Sok urang hirup di dunia teh saedana gitu dalam artiannya nyiar ilmu, nyiar pakaya, nyiar naon lah nu karesep urang gitu. Ngan ingat lain eta tujuan akhir mah gitu. Da ku Allah ge dibenarkan atau dibaikeun urang bahagia, urang punya kawasa, urang sehat, urang beunghar dibaikeun gitu. Ngan asal ulah eta teh tujuan pokok, lamun eta tujuan pokoknya tujuan akhiratna bakal kaduakeun gitu. Lain berarti urang ulah beunghar, ulah pinter jeung ulah boga pangkat gitu. Kudunya mahalnya. Malahan mah dalam situasi tertentunya kudu gitu urang. Enak ekonomi muslim sedang dihandap berenya ilmu pengetahuan orang-orang muslim sedang dihandap. Urang ulah jadi kukulutus, ieu mah propaganda Yahudi, ieu mah dan naon surga dunia mah emang orang-orang non muslim. Ulah kitu gitulah nyalahkeun batur moal aya untungna keur urang sing pinter gitu. Sakola sing bener, diajar sing bener, ngalah duit sing bener gitu. Lamun dalam artian urang hayang menyaingi non muslim. Dampak nate ulah nyalahkeun tapi urang memperbaiki diri gitu. Dalam menyalahkeun batur mah moal aya efek kemajuanna bagi diri urang gitu. Tuh nya lah. Jadi sok itu hidup di dunianya emang kudu kitu gitu. Urang kudu bersaing secara sehat kan.
kade tong poho eta lain tujuan utama gitu. Eta mah sebagai syarat orang jadi jelema nya emang kudu kitu kahirupanana gitu. Terus naon deui teh nu katilu Allah lah yang mata suatu kira makhluk seperti kapan suatu melengkur ada. Iya mah nu tadinya nu ngatur nu ngagaduhan gitu cek kolot baheulana apalah. Ya orang kudu sing bijaksana gitu. Ketika nya paling pahit mun urang katinggalkeun maut ku seseorang yang dicintai, orang boleh gitu. Da eta mah manusiawi. Rasul ge nangis ketika putrana maut gitu kan. Kalem gitu da eta ge emang milik Allah iya gitu. Lebih ke takdirnya nu katilu mah meureun gitu. Nya lah lebih karena kepas menerima bahwa da emang Allah gitu naon sih ieu na urang gitu tah. Gitulah. Iya mah lamun tina non ideologi filsafat mah filsafat stoicisme. Jadi hirup enjoy jangan dibawa rudat gitu. Ada kalanya orang kudu kitu. Ya nu tadi teh balik deui ketika hirup orang kudu serius dalam mencapai sesuatu dalam menunjukkan sesuatu ngan. Ketika tidak tercapai orang ulah naonnya ulah jatuh terlalu dalam gitu. Santai we da ngaranna ge hirup mah kieu gitulah kasarna mah. Ngan ulah jadi pasrah kana segala hal gitu. Da urang emang kudu berjuang. Dan selanjutnya dan Ju ngawas. Mau kabar aja. Ya, jaya tafsir selanjutnya. Tafsir surat Al-Baqarah ayat ke-29 dari tafsir Al-Misbah Muhammad Farid Shihab. Sesungguhnya Allah yang harus disembah dan ditaati adalah yang memberikan karunia kepada kalian dengan menjadikan seluruh kenikmatan di bumi untuk kemaslahatan kalian. Kemudian bersamaan dengan penciptaan bumi dengan segala manfaatnya, Allah menciptakan 7 lapis langit bersusun. Di dalamnya terdapat apa-apa yang bisa kalian lihat dan apa-apa yang tidak bisa kalian lihat, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. mana geura ningali Quran buka heula. Buka tuh. Marantap kana mah. Walazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Artinya dialah Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untukmu, kemudian ya Allah teh nyiptakeun segala sesuatu teh ma dalam di dieu mah teh segala sesuatu gitu. Kabeh oge keur jelema gitu. Matak jelema jadi khalifah teh. Sagala ge pek keur jelema mangpaatkeun sebaik mungkin. Selama eta dalam koridor anu kamarima tutorialna gitu. Selama orang mengikuti tutorial yang telah Allah berikan gitu. Selama eta untuk kemanfaatan dalam kurung manfaat di dieu teh hasilna kahiji positif, bermanfaat meureun, henteu ngarusak. Selagi tidak melanggar eta, pek KBG bae gitu. Urang make alkohol boleh untuk kesehatan, mun aya untuk hand sanitizer gitu. Urang aya nu haram naon misalkan teh babi diharamkan dalam Al-Qur'an tapi digunakan bae ajang penelitian. Ajang naon gitu nu bisa urang dimanfaatkeun. Mantap masalahnya. Menebihkan ka tai-tai oge bisa dimanfaatkeun lamun urang boga ilmuna gitu. Sok manfaatkeun bisa pakai pupuk gitu. Kadal, tak kenal mang kadal. Judi. Oh, kadal kenal. Kena tok Cek si buah reureubah sungguh. Eta mah teori si Buhi eta mah. Kena togel sih. Nyelawat ya. Jadi sabenerna mah aya salah jeung aya benerna teori tentang pecinta hewan, pecinta tumbuhan gitu. Salahna teh ketika ya aya konflik antara hewan jeung manusia tapi lebih mementingkan manusia, bagi mereka itu salah. Dan hewan oge sama-sama makhluk gitu. Sebenarnya mah utamakan heula kepentingan manusia ketika manusia eta bener dalam
penyicingannya gitu tah kumanya penempatannya gitu kan orang siap ulah kena orang aya di luhureun sato orang samena-mena karena satu ulah ngamusnahkeun lamun erek bencit kudu apal iraha nya eta mah ada bencit kudu apal kumaha urang mengembang biakanana supaya ulah punah eureun Getok. ulah kena orang sebagai khalifah sebagai tuan di atas bumi sangeunahna kana tutumbuhan misalkan teh urang bisa ngalah tangkal ngalah buah selama urang bisa melestarikanana pek bae gitu kudu aya lestari ya intinya lamun erek make kudu lestari sok terus kule dan kudu kumaha coklat itulah jadi kieu lah ieu mah lain pembenaran dirinya urang sama sekali tidak eueuh hewan nu dibenci aya nu dipika geuleuh lain pika geuleuh pika sieun toke nya nu lain nama urang bersahabat wae gitu. Nah ketika orang ngusir ucing teh lain geuleuh kana ucing, ieu mah imah aing si ucing ka dia sok kiih gitu. Mun kiih mah di luar. Da urang ketika dahareun sesa mah dibikeunna ka ucing mah ka sasaha gitu. Ulah berperspektif maneh mah teu karunyan ka ucing lain gitu. Soalna kiih ka dieu teh. Itu tah. Lamun urang boga duit loba mah rek nyieun kandang khusus ucing urang oge gitu. Ngatur jadwal daharna di dinya gitu. Lamun modal duit mah dipernahkeun ulang hiji jeung tempat sare urang gitu. Da ucingna ucing liar, ucing peliharaan. Kecuali ucing peliharaan gitu rek modal rek naon ya urang kudu wani tanggung jawab gitu. Itulah intinya. Terus mananya? Innallaha ala kulli syai'in qadir dan Allah mah bisi panjarkeun naha Al-Qur'an bagi orang yang tidak beriman. Kunaha Al-Qur'an tahu segala rupa, tahu segala bidang gitu. Siga orang-orang IndiHome lah. Tahu segala bidang. Heuh anu nyiptakeunana eta da anu nyieuna gitu. Orang si apih nyieun suatu masakan pasti tahu segala rupa da nyieuna gitu. Anu nyieun bangunan si eta apa ieu ruang naon dibangunna make bahan naon da setan nu nyieuna termasuk rahasia-rahasia alam semesta bumi langit beserta istinya Allah pasti terangkeun gitu Pikiran tuh. kepikiran aing lawan deui hafal teh Anak saksi. ya kan jadi kahiji eta merenya terus kadua bahwa sebenarnya mah urang teh banyak tidak taunya gitu ngan sok begogoe urang mah oh aslinya Sok boga usah anjing. mata aya paribasana kokolot begogna jadi semakin kita tahu semakin banyak yang kita tidak tahu eta teh lain paribasanya urang sendiri pernah mengalami bisi eta ngan sokut paribasa dalam pengalaman masih gana hese siga kumaha kata-kata eta teh urang baheula keur sakola geus disebut budak soleh datara mabok meureun nya siga babaturan urang pernah diajarkeun teh nya kitu we babacaan salat cara salat meureun nya hukum-hukum zakat jeung haji da eta rukun Islam teh meureun ngan saukur apal nu kitu wae jeung bisa maca Quran meureun dia titah ngajar ngaji asa pangpinterna we hirup teh gitu salat osok apal ilmuna gitu tata carana bari jeung hiji madhab eta oge wah ketika berlanjut asup pesantren asup kuliah geuning madhab teh loba geuning zakat teh teu sesimpel kieu geuning ilmu tauhid teh tidak semudah itu gitu aya cabang-cabangna anyar papanggih jeung anu sebelumna jarang gitu mode tasawuf filsafat gitu kan jarang di umum mah geuning loba ilmu teh gitu beki orang apa teh beki sebenarnya mah orang teh tanya boloho gitu teh benar baheula mimiti kana sapeda asa bangsa pedahna gitu ketika geus apa ngomong sapeda ieu teh geuningan jenisna loba minion teh loba jenisna federal loba jenisna semakin tahu semakin bahwa ternyata emang dunia sepeda teh begitu luas gitu teh eta inti naon dalam naon cek orang bijak mah semakin tahu semakin tidak tahu teh gitu gitu da anu maha tahu mah nya Allah gitu urang kadang-kadang sok begog oge gitu teh
nya dalam segala hal ieu mah mun pribadi kitu meureun. Terusnya dalam meureun di urang-urang mah masih kene budaya intelektual can begitu maju meureunnya masih kene sok gampang dibobodo. Kunaon ku sabab nya heueuh gitu gampang dibobodo. Jadi anu ngabobodona teh asa leuwih Pintar. pangyahona we gitu. Nya ulah nyalahkeun teuing anu sok ngabobodo da buang asa urang nage bodoh gitu. Tiap Ya. pokoknya mah tiap aya masalah ragap diri sorangan aya naon nu salah gitu. Bade naon di lembur. Aya naon di lembur. Aya maneh. Ya. Pi lanjut pi lah. Tapi selanjutnya pi. Tafsir di ayat 28 terakhir, tafsir Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil Al-Badawi. Kata istawa bermakna berkeinginan atau berkehendak. Atau sebagian ahli tafsir mengartikan berkuasa dan merajai. Tetapi pengertian pertama lebih mendekati kebenaran. Ayat ini menunjukkan bahwa Allah mengetahui hakikat sesuatu serta menciptakan langit dan bumi dengan model yang paling sempurna dan paling bermanfaat. Juga menunjukkan zat yang berkuasa melakukan penciptaan dan susunan yang istimewa dan format yang teratur rapi adalah zat yang maha tahu karena kesempurnaan perbuatan, putusan, dan penciptaan langit dan bumi dengan bentuk terbaik dan paling bermanfaat hanya akan muncul dari zat yang maha tahu, bijak, dan penyayang. Akhir ayat ini memaklumkan bahwa kebenaran kebangkitan dibangun di atas 3 pendahuluan yang argumentasinya terbukti pada surat Al-Baqarah ayat 28 dan 29 ini. Pertama, materi tubuh memiliki potensi disatukan dan dihidupkan. Kedua, Allah adalah zat yang mengetahui karakter dan posisi materialnya. Ketiga, Allah adalah zat kuasa mengumpulkan dan menghidupkan material mereka kembali. Semua itu ditunjukkan dengan kuasanya atas penciptaan pada mulanya langit dan bumi dengan sempurna yang memberi kemaslahatan dan dapat memenuhi hajat hidup manusia. Dua zat yang lebih besar dan lebih ajaib dari jenis manusia. Semua kenyataan ini menunjukkan kuasa Allah menghadirkan dan menghidupkan kembali manusia. Hal ini juga menunjukkan puncak ilmu serta kesempurnaan kebijaksanaan Allah yang maha besar kuasanya dan detail kebijaksanaannya. Sebenarnya mah loba tafsir saintisnya dina ayat ieu teh ngan urangan saukur sakilas itu bisi kurang jelas ngajelaskeunana. Sok we tareangan lah da pasti aya gitu. Anu inti nama jadi ayat tafsiran sab'a samawat teh 7 lapis langit teh naon. Loba gitu. Aya nyebutkeun lapisan-lapisan atmosfer, aya nyebutkan galaksi-galaksi, aya nyebutkan bahwa emang ayat 7 tingkatan langit teh gitu. Lamun ceuk naonnya? Naon orang astronomi nu beragama Islam gitu teh. Jadi urang teh nu bisa ditempo teh ngan syukur langit ka hiji unggul gitu. Langit ka hiji langit kadua teh aya ruang, tah urang mah bisa nembus eta gitu, da urang mah makhluk. Kecuali Nabi Muhammad nu pernah teh gitu Isra Mi'raj. Terus aya deui tafsiran Sufi mah anu alam-alam teh alam kahiji teh lahut, malakut, jabarut. Ka di dieu teh aya deui teh lapisanna teh. Anu pangluhur nama arsy jeung lauhul mahfuz. Eta da sabeurna mah asgat. Nyata anu tadi sebenarnya mah bukti-bukti kekuasaan Tuhan teh ada dalam diri kalian sendiri teh kunaon sebab secara fitrah bahwa jiwa manusia teh mengetahui akan ketuhanan gitu. Sok tradisi-tradisi agama lain we ieu mah. Pasti aya kesamaan gitu model si Thor nu karitu kan cicing di langit sabaraha dewa-dewa si eta teh sebenarnya mah lamun urang mah sebagai malaikatna si eta lamun urang mah sebenarnya sebagai nabina gitu. Aya kesamaan lah gitu. Dalam artian bahwa emang jelema mah tidak bisa terlepas dari ketuhanan gitu. Seateis-ateisna jelema pasti bakal menuhankan sesuatu minimal pikiranna gitu. Jadi kalau di tutorial teh kunaon aya masih kena jelema nu tolol gitu teh. Anu kufur terhadap ketuhanan kufur teh dalam pertemuan sebelum nama kafaro menutupi gitu lain meniadakan tapi menutupi gitu menutupi kebenaran menutupi ketuhanan gitu masih kena aja jelema nu kitu
rek nu beriman dek nu henteu gitu tah. Mengherankan gitu. Kok bisa tah gitulah. Ayat-ayat teh. Terus aya mana tadi teh na Quran teh? Waladzi khalaqalakum ma fil ardi Khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Dialah Allah yang menciptakan segala apa yang ada di bumi untukmu, kemudian dia menuju ke langit. Tadina tapi saintis mah dibahas bahwa yang pertama diciptakan teh bumi gitu, dalam artiannya zat anu basa kamari teh mah gitu. Anu ngartikeun teori Big Bang, teori naon gitu. Langit macan aya. Gitu. Ketika bumi geus aya, langit bertahap 7 tingkatan gitu. 7 lapis. Jadi 7 teh lamun di Arab mah lain genep tambah hiji hungkul gitu, tapi bermakna banyak. Lamun di urang mah berapa lapis? Ratusan. Lain berarti 100 gitu lapisan tapi loba gitu. 1001 cara, lain berarti 1001 cara gitu, tapi loba cara tah. 7G bermakna gitu di Arab mah gitu. Terus nu kamari mah hamparkan tah geus dihamparkan karek. Jadi pokona mah loba ayat-ayat yang ditafsirkan oleh orang-orang yang menggeluti bidang sains gitu. Yang berkesesuaian gitu. Jadi Al-Qur'an teh bisa dijadikan patokan ilmu pengetahuan gitu lah dalam itu nama gitu. Anu sababnya meureun referensi terbatas jeung otak orang terbatas dalam bidangna gitu, urang mah lain ilmuwan gitu kan. Ayeuna meureun zaman geus berkembang, tafsir teh teu monoton tina hukum fikih jeung akidah jeung tauhid hungkul gitu. Aya tafsir saintisna, tafsir humanis gitu, kemanusiaan, hak asasi manusia, hak kehewanan, hak binatang gitu, meureun loba gitu aya nama beragam cik urang oge. Makin bertambah zaman penafsiran ilmu tentang Al-Qur'an mas semakin loba gitu. Jadi semakin hese untuk ditandingi, untuk dilawan gitu. Anu kamari masuk jeung si Al-Qur'an mun maneh meragukan Qur'an gitu. Ongkoh dibuang tahun belakang. Tapi bagi loba Ka dieu teh ka dieuna teh gitu, anu bisa diambil pelajaran teh gitu. Nyaeta mah pepeling keur urang meureun nya kahiji urang teh tahu bahwa urang teh sebagai makhluk meureun. Nya orang kudu menuhankan Allah gitu, Tuhan orangnya Allah. Nah, ketika bersyahadatnya kudu totalitas gitu. Kita Quran di situ na deui. Ya. Beres. Siakan atau goblok. Balik niat. Kedua merenya ketika orang geus bertambah keimanan, yang orang meureun nambah pengetahuan sehingga lebih bijaksana gitu. Katilunya mudah-mudahan pengamalan orang lebih meningkat daripada sebelumnya gitu tah. Amin. Selebih nama lamun aya kesalahan eta mah nya sifat orang jelema meureun nya loba. Aya kesalahan mudah-mudahan bisa diperbaiki, aya nu memperbaiki sehingga tidak mengulangi kesalahan yang sama. Itu adalah aya manfaatna meureun nya. Amin. Karitu. Kita ngsyukur amin. Teu naon amin unggul oge alus. Ngadengkeun tapi dah. Ayeuna eta materi Wardah biar Segitu lah we nya. Selanjutnya sok diskusikan hal-hal anu emang perlu didiskusikeun. Kada hiji deui. Oh, kosong.